Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku sekalian, sampai berjumpa lagi di kesempatan kali ini. Untuk subscriber saya dimanapun berada, semoga keadaan sehat walafiat ya. Mungkin kali ini saya akan mengeksplor suatu kampung, yang mana kampung ini menghasilkan kerajinan tangan, diantaranya kayak tolombong, terus tampir, tapi mungkin berbeda dengan konten sebelumnya ya. Yang sebelumnya itu kita berada di Selawi. Nah, kali ini berada di Kecamatan Balubur Limbangan gitu, yaitu tepatnya itu di Kampung Mariuk, Desa Pasirwaru, Kecamatan Balubur Limbangan, Kabupaten Garut. Dan di sini juga tidak kalah menarik karena memang di sini juga mayoritas ya pembuat tolomong, anyaman bambu, yang memang di sini juga sudah terkenal dari turun temurun. Punten Bu, dari Blok M teh paling mana? Blok M. Kawetan dinya. Ai bade nge-explore ya anu kerajinan nu aya di dieu gitu. Mun ngadamelan tolombong kararitunya. Gitu. Oh, sa ieu dinya. Oh, eta mah ngarariung begitu nya di dinya anu pengrajin teh. Oh gitu. Oh, mohon. Mun sanes ibu tuh urang ka ditu coba ya. Mohon. Mohon. Hatur nuhun Ibu. Mohon Ibu, mohon. Kita katanya, jadi di Mariuk ini ada, bisa dikatakan apa ya, komplek apa gimana gitu. Jadi di sini bisa disebut Blok M katanya. Mungkin M-nya itu apa? Tuh. Mungkin kalau cocokologi M-nya itu Mariuk kali ya. Di sini juga sudah kelihatan ya tanda-tanda. Wah, tuh udah kita lihat ke sana aja ya. Barangkali ada yang lagi beraktivitas gitu. Tuh, ini kayaknya lagi proses pengikatan gitu ya. Tapi apalagi istirahat kali ya. Tuh, ini mungkin tinggal proses terakhir finishing, itu mengikat dengan tali hoe ya. Tapi kamarana itu nya. Tapi kalau di sini sih ya memang pasti di sini sih kan. Nah, barangkali di bawah ada ya. Nah, ini aktivitas baru semua gitu ya. Mungkin lagi pada istirahat bisa saja gitu ya. Ini jam-jam istirahat gitu. Dan ini juga sangat menariknya, dari rumah-rumahnya pun juga masih lestari seperti apa ya. Ya kampung-kampung lain lah. Jadi ciri khas di kampung itu masih adanya rumah panggung. Dan ini mungkin ada aktivitas. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak. Iya menuju ninggal iya. Ada mana naon Pak itu Pak? Anyaman ya? Ada mah Pak. Dah kelila lebak. Oh, mohon. Kamera gitu. Ya di kameranya ini pakai otak pribadi. Mohon. Biasa Oh, di dianya. Oh, mohon. Jadi ini salamang jam istirahat pengen punya ini mah. Oh, iya. Nah, jadi katanya ini ada jamnya mungkin ya. Mungkin karyawannya lagi istirahat kali ya.
Sekolah di mana, Neng? Pernah di kamera pernah. Di etanya. Daraya. Oh. Mohon. Mohon. Tapi sok dugi ke sore. Oh, istirahat pengennya jam istirahat tuh. Jadi walaupun di kampung tapi kalau untuk pengaturan jam kerja itu istirahat itu tetap harus gitu ya. Isoma kalau bahasa orang kota mah istirahat, sholat, makan. Upami awi mah eta di kebunnya. Pak, upami ngicana ka mana Pak ieu? Aya banana, aya banana. Upami perhiji ieu teh Pak. Sapasang dua. Oh, perpasangnya. Sabaraha ieu teh di ngicana? Bukan 10.000, sakodina teh 200. Isi sakodina 40 siki. 40 siki. Ya. Sapasang. Ya. Di kota makan sekodi mah 20. Ya. 40. Berarti sapasang. Pasang. Dicatat sabaraha nya? 200 per kodinya. Ka bandar teh Pak. Ka bandar. Pangawas sakit itu tanya. Oh. Eta upami sabaraha sakodi itu sabaraha dinten Pak. Ngaman paling saminggu. Kota aya nara 5 dinten ge angeus 3 dinten cepat kan sawah. Awina eta teh. Awina meser. Meser asal kalah ka pasir. Aya meser gitu. Gaduh jalira. Sarang bapak saha ya? Didi. Oh, Pak Didi cenah teman-teman. Kalau yang lain Pak Didi yang di Mariuk. Di Blok M. Nah, itu bisa Blok M gitu Pak, kumaha tuh? Eta mah Keren. bahasa ieu namanya landihannya. Jadi dia kawasan anu di belakangnya gitu Blok M nama. Atur nuhun Bapak. Atur nuhun Pak. Ganggu. Eta nuju nalian teh. Oh, nawi itu. Tapi sabaraha deui Pak? Ya, tos beres ieu we meureungan isoma. Nah, ngalian nali. Baheula mah ada diajar memang ngalian ketean poho deui meureunna. Kita nih bingung yang anguskeun eta meng ieu. Sok yen gerak kerja cenah yen. Ngerepay. Bawa modalnya. Nya teh keun ku kapan aku donatur mah bisa jadi teh. Da ieu mah pan dipublikkeun gitu jadi dieksplor kerajinan-kerajinan tangan nu aya di Limbangan teh. Memang diangkat gitu ke sosial media. Batur mah geuning. Nuhun. Ibu nahan ke ku ieu ku naon teh? Poe. Poe tali. Iya. Tebih sama kada sagunung udah mah. Bakal gunung. Dia makan praktis. Lagi disebutna mah angere hoe nya nya. Iya. Hoe plastik. Poe ieu buatan ieu. Buatan pabrik. Pabrik. Awis deh nama tuh dah. Sabun teh ka 5.000 asal mah 3.000 biasa sama. 5.000 teh digantan berapa hiji. Kata meserna nu kitu kumaha rolan kumaha ibu Jebung, pamil jebung mah sa teh. Gemet gitu ya. gebung namanya teh. Terus di banar mah diikat 10 meter. Banar ge aya nu masihan gitu, masihan. Di banar kan bisa. Nuhun. Dia teh aya nu pola 2 lapis geuning luhurna teh nya. Mohon. Anu alit itu mah dua. Oh, iya iya. Dua we.
Kayak iya tuh bahasa Indonesia nama naon bilah bambu nu deh. Lain raut. Iya, bukan naon. Ya itu kegiatan sehari-hari. Sehari-hari gitu. Sehari-hari. Bukan hal asing. Si bapak rumahnya kan bagi waktunya. Apanku ayam murang kali. Ayah orang kali rumah khusus begitunya. Iya. Konsentrasi di rumahnya dombungnya. Iya. Sehari-hari. Sabaraha urang itu Bu lapak ieu ya. 10. Wah itu 10 orang. Oh, rame sebenarnya. Aduh di Rame wae. iya. Batur mangalalan duit teh bari dipipir imah teh da aduh. Babalaan gini. Babala wae. Babalaan. Babalaan. 10 urang saneta lapaknya Bu nya. Yun ke araya teh nganuju istirahat tinggal teh. Istirahat. Istirahat jam-jam istirahat. Nah, jadi ibu hari pribados banyak sareng teman-teman teh di konten kreatornya. Jadi tujuannya itu tidak ada tujuan apa-apa, mungkin untuk mengeksplor kegiatan yang ada di kampung ini gitunya. Ya jenis-jenis anyaman itu kan masih keneh mun di kota malah wah kumaha sih gitunya. Panterangna teh jaradi we gitunya. Kumaha sih prosesnya teh jadi henteu semudah yang dibayangkan gitu. Jadi bade ngeksplornya non aktivitasnya proses-proses pembuatan iya gitu kerajinan di perkampungan gitu. Dan ataupun upami aya bantosan mah pangitan aya anu nonton donatur aduh iya kurang modalan bisa wae gitu nya Bu nya upami ka ieu mah ka eksplor ku donatur mah gitu da teu sakedik gitu anu sok gitu nu anu seueur nonton anu donatur mah ka bantos gitu. Padahal aku gadis ya teh. Jadi sejarah. Kedua putri gadis teh. Tapi Kamu model. nah, yang kan model sana ya. Nah. Hadis. Nah, tapi tuh. Iya. Sekolah kene. Ya, kita masih lanjut menelusuri Kampung Melayu Blok M. Jadi kita akan mengarah ke Blok Tipar ya. Tipar. Tipar. Nah, ibu mau tengah damel emang tadi ibu menya. Kayak ka eta sana. Ka Blok Tipar berarti. Kapal gitu nya. Mun bade nyobian mah. Ka naon solusi akang buka blok lebah Sultan mohon aya nya ka dieu nya. Tipar teh naon eta teh singkatan naon singkatan? Nami ieu man kan mari teh. Ieu mari iki Tiparna. Mari Blok M Tiparna. Eta naon? Jagong hibridnya di jemur mah. Karena jagong manis. Nah, ibu ah. Atur nuhun. Sampai kayak lapang poli tuh. Tahan. Poli teh. Tapi tara dipakai, wah ngalah awi. Tilu lenyer.
kanggo bahan ya, dia sama sih pengrajin juga, tapi kata orang-orang mah bandar di sini tuh. Ternyata karewasan udah kali ini sore ini. Nyaman seksi itu tadi. Saya mah paronok berarti nggak ada mau naon itu teh. Tuh, oh nyirunya Benten deui. bahan lagi. Yang eta teh. Oh iya mah nyiru tuh. Jadi bahannya lebih kecil. Pondok itu nak bahan teh. Ini sekarang berada di Kampung Mariuk, tapi tepatnya di daerah Tipar. Dan di sini memang banyak kerajinan tangan. Nah, kita akan jadi kalau ada tumpukan bambu itu pasti bekas rautan. Oh ini juga nih. Dan mungkin hasil-hasil yang dari apa? Dari bambu tolomong. Tapi di sini juga sudah mulai maju sih ya ininya perekonomiannya. Karena mungkin ini apa? Aduh engang deh. Khas dari Kampung Mariuk itu sendiri. Kebun jagung. Kampung Mariuk yang tepatnya di Tipar. Kita akan terus menelusuri wilayah-wilayah yang memang aktif untuk pembuatan kerajinan tangan. Biasanya ya bener di sini tuh ada balai-balai. Ya Kang Iwan. Ya ini masih tetap sama Kang Iwan terus. Kasih emak biasanya galak aja emak ini jimbal teh. Sama emak. Kurang gareuwahkeun. Wah bener keur nganyam lain sarua keur ngahua kan ya. Tuh, rumah-rumahnya masih loba nu asri. Nuju ngahua. Nuju joget di dia mah. Joget. Oh, si kamera. Nuju milarian artos kita teh mah teh. Aduh. Naon atuh teh pegawean teh enggak tinggalkan. Aduh. Enggak. Aduh. Tinggalkan. Tinggalkan hati pi. Nah ini gara-gara di shoot gitu. Ibu. Orang di situ ini teh. Kan itu teh lagi acara ieu mengeksplor kampung-kampung anu naon gitu. Nu seueur kerajinanana gitu. Tipar itu nya. Enggak atuh jok tengkokeun ini gitu. Soalnya kono geus ngakuan mah. Mengeraya aktivitasnya Bu. Katinga. Pajarkan manor sana si Ibu. Hukum Ibu. Rasa daya na di gamang nganyam anu nganyam apa sekarang ya teh. Ya. Baru tuh duit. Didinya menang duit. Tapi sok dijemur heula tara eta teh. Oh dijemur heula nya. Anu di eta Oh iya. Anu basir pisan we nya. sukses Dari ka betul iya nya. Kuduna teh nganyam nengkorkeun aya ka ieu teh. Mohon kitu Bu. Kerja ieu teh ka. Nganyam Nengkorkeun teh Bu tah. Anya manehna teh can aya poe teman aya mah langsung nganyam heula we. Beruntung geus ngakuaan mah. Nganyam. Iya nama tah. Iya. Tuh, kakak. Tos ahlinya. atuh. Tos manukna. Upami kanal sapalih kumaha tah? Ditegor henteu. Dicarekannya. Rata ieu tuh. Moal jeung moal gede sawareh di mana euy. Awi naon ieu teh tah? Awi tali. Awi tali. Nganyamna. Awi surat biasa. Aya nu tiasa aya. Surat mah keur pager mulanya Bu.
Iya mah tikno ieu mah tah. Tah, ieu tikno. Tikno pisan, titik nol lagi dilipat. Eta ieu kadua. Tuh. Duana tipe dua. Bari heureuy ge jadi tinggal aduh pemirsa. Sadu kalaparan, Bener. babari ngara duit ya teh. Atas dicayakeun gitu. Hoyong ieu murang paling jajan teh ieu mah di Antosan. Hoyong gedong ge tina nu kieu. Nya di dieu mah nya, Itu nu baleun harta tina naon? Kapal. nya di dieu mah nya mayoritas. Daging ayam gitu Oh, ya. kudu daging ayam. Ah, daging ayam mah. Asal aya nu nganyuk. Ya atuh kitu nya orang nu nganyamna. Sabar alami tangannya mah. Hah? Tapi kan nengkorkeun, Gak atuh nengkorkeun. da mau alami nya. Pas ahli. Eta itu nyokotna nyahan atuh ieu nganyam. Ieu lah. Geus ngawa. Tuan, langsung kaganggu segala. Da abi mah. Aban lebetkeun. Engke ka dieu hadiahan. Dan ieu mah ninggal ieu naon aktivitasna. Ketemu aya keneh. Seueur. Jadi keneh. Lemur. Aya ka dieu. Tah aya di dieu mah da kesemet tipar lamun ka jalan itu kaserut ibunya. Kaserut kamari. Ini lemur ketemu. Wes Gak, nganyam nengkorkeun atuh. Anu nami merenci bapana oge. Kami mah Angkatan. Itu ieu mah bari amang we. Bu. lain itu manganyam ngagedekeun atuh. Ieu kieu nangamimitian. Ieu pun ada sok aya anu eta mah di lebak aya nu Aya nengkorkeun. Teu aya ninggal buku. anu mobilna anu eta. Aduh, namanya kan ngahuaan anu nali namanya teh di Blok M teh. Oh di blok Nya teh ditu di Blok M. Ka dieu ditipar cenah bae kesok nya aya anu ieu mah. Nengkorkeun hiji. Kakak biningal ieu. udah tuh ieu atuh. Jadi malin hui mangguan di dieu mah suuk atau kacang Bandung nya punya. Apal teh mah darah dia mah. Bandung teh. Kacang Bandung baru leud. Kacang Kacang Bandung mah. tanah. Neme bade ieu. Namanya bade melak. Isuk mah di kos Enggak tetangga. ngagedekeun hiji urang teh nengkorkeun. Ieu mah pan ngaleutikeun mak geus. Lihai kieu. Lamun mode carang teuing di kumaha teh diketrok teh Bu dinya. Trek-trek. Di trek-treknya. Nah, dalam sekejap sabaraha menit geus ngageblek gitu. Itu nu gancang. Oh, eta mah melentos ieu nanya pawang na. Tukang bakso tahu kita tadi. Eta teh tara salah Bu eta teh Bu. Anyaman da ieu na. Mana? Molana teh. Itu terasa kieu kaluhur. Ebrekan atuh rangkaina, rangkai. Panitia motifna teh ngotaknya. Itu foto omong. Tuh. Di agen. Oh, eta tah ieu mah kan semet ieu hidung ngageungkeun atuh. Ada repot. Repot. Ada repot. Proses ngageungkeun ieu anyamanana. Korkeun. Itu tos aya. Ukur eta teh Bu nya. Atuh dah teh. Tengah teh. Teu kita di mah. Ada nanti kami atuh. Tapi di dingku teh tolong teh teh sabaraha lembar kira-kira. Atuh eta. Dia tilu. Tilu puluh genep 12. Kadia nate genep kadia Namun saleunyeur bisa jadi sabaraha tolomong tah saleunyeur. Aya teh janten 10. 10 Jan kieu. tolomong. Oh. Saleunyeur anu mulus nu ageung teh nya. Nya. Nu sampai congo teh nya. Ieu ira di setelna. Kan ayeuna euker. Lain kan. Anjing pageto ge diapungkeun ieu mah Ibu. Na TV. Dina YouTube. Itu
YouTube, na YouTuber. Aku mau ada apa ya? Ayah itu. Aya. ABG kamari pan ka ieu ka Ciloa anu pengrajin kurung. Sekalinya dina nengkorkeun. Enggak, Ningali nengkorkeun itu teh sis nukang tadi. nya kitu kaki sina mancat. Cenah mantap. Tuh. Etana. Tah ieu nengkorkeun teh pemirsa teh nyen juru ieu teh nya Bu. Juru ya teh. Tuh. Ngajuruan. Tapi nani asa gancang-gancang tuh. Atuh dah. Tuh naik teh. Gitu. Eta mah. Ini berarti skill, lebih ke skill yang luar biasa iya. Buset, iya. Dina YouTube. Tak. Iya mah. Hadiahan. Ini mah jigana dilombakeun. Tahu. Dari lama gawe. Tuh. Tuh. Mau sabar tahun cek kena YouTube. Udah kita balik nah. Aduh, sih. Masa tahu mudah-mudah. Nengkorkeun. Dia. Beres baraya. Nah, jadi ya. Tuh. Nah, moal apa sepintas mah itu teh? Kumaha tuh? Kira-kira duduk mancat tuh. Eta mah sekilas mah juga diusap unggul itu teh. Padahal naiknya ngajirin. Padahal ngajurus itu teh. Tidak bisa Sudah dilakukan setiap orang ini mah. Jadi walaupun bisa, nah di kecepatannya yang beda mungkin ya. Dengan kecepatannya anu beda. Itu teh kusian pahili. Baru udah gitu. Terus ngalemah. Enggak itu nomor. Masih enggak nah jadi aya na kope. Ngalajan sendi adi di Apa? lu sebenarnya nengkorkeun. Nengkorkeun ya mama da. Anu kamu Karek mangihan ieu nengkorkeun teh di handapna can manggih teh. yang terakhir ya kan. terakhir. Di blok endah sok ieu tayanya. Yo ngaharuaan di telinga teh mah. Ada ngagarin cakeun batu. Mana cek make nganyam heula gitu. Tinggal hiji deui mungkin. Kuyun ya cara Tinggal sajuruan deui. berapa menit sok eta. Ya ada. Tadi nyakeun. Anjir. Ruas gitu. Rogi atuh. Eta Nyakeun kumaha sakit teh heureuy nya. Grogi di eta. Heureuy teh sakit gancang komo munya anak teh. Ya, aku mah tadi nyakeun. Jadi tidak Tuh. mata lajang ini. Kasat mata ieu mah. Orang kieu abi mah. Nyeun ieu Upami wangi eta, upami poek biasa eta. Nah, da teh mah da teu dipelong mang cek saya mah teu teh. Saya rek dikumaha. Kur dirabah hungkul. Poe cuma bobo atuh. Nah, atuh enak kumaha deui tah di bengku dianggeus. Kumaha deui di bengku. Bengku enggak? Bengku. Kalikeun. Aya nu ngalikeun abi eta nya. Aya nya anu nalikeun aya anu nya. Nanti kieu nu teh. Ibu saya eta Abdi mah. Pokona mah ieu. Mama Ega. Nah, ieu. Facebook. Mama Ega di Facebook. Mama Ega berarti jago nya, berarti terkenal di tipar katanya. Mari tipar terkenal. Astagfirullah, rek di wangku cenah. Kalikeun nalikeun wangku na ge. Tuh. Ya, sukeun we. Bismillah. Ditarik. Acan ato, setelah yang nalikeun. Tuh, wangkuna ya.
sanes tariasa ya kan dia diurtamlokeun dia. Tariasa. Oh, nya ada orang dia mah pasti tiasa sadayana, ada orang dia mah nya. Tiasa. Ah, ieu mah. Ada tengkorkeun ya tadi aya nu tadi tengkorkeun. Gitu. Ada teh anu atana. Atas kitu kumaha Sensor iya sapali. Keureuh eta teh. Sensor sapali. Anu ieu. Nah, eta lagi sensor. Nah. Pesona ebrekon. Kasih adi. Oh, si emak. Yara, hoe. Anggap nalikeun nama. Ya, tetap. Moal talikeun. Beres kan kieu. Sabarahaeun. Wah, Desa Pasirwaru. Pasirwaru, Kampung Mariuk, Kampung Mariuk. Tipar. Tipar. Mamah Ega. Mama Ega tah ieu pokona mah Tiga. pokona mah mun lomba mah juara we ya mah. Pangjuarana sa Desa Pasirwaru. Ada ieu tewang kuna desa kamari. Tapi dina segi skill memang Nah, punya membawa kecepatan batu, sih. Si Burang Mariuk kada makos ieu kekerpukan. Nya Nya ge eta bararisa. barisa tapi dina segi skillnya Nya Baharudang kieu. kecepatanana Nah, anjing jadi hari udang kan biasa. Tinggal huaan atuh nu tadi nyanyikeun. Mana cek mage langsung jeung nengkorkeun ning ngawungkeun. Karena atuh dina ngahuaan unggul. Sok talikeun. Koma ditalikeun. Geus mah kumaha rek di eta mangga. Tah ieu buktina barang. Pohonna poe-poe. eta. Jadi hese apa babari poho teh apa? Ditalikeun langsung di kontanan mangwan ieu ya. Bade teh nu murukan. Eta we nu ieu nu ngepus-ngepus wae ieu tah. Mangga apa yeun? Oh, no. Weh, lah, sensor sekali bisa waras. Atuh teh da moja sakali. Nah, alus kena soraan gitu. We emeh sora. Aya efek-efek. Kok cuma itu morunan. Tupan we merek nama kunci. Tadi eta dua-duana tilu, kan aya dua di eta hiji. Itu teh anu 2 lapis katanya nu ngalian teh atas teh anu kalapis. Ieu anu ageung mah hiji nya. Yang dia